وعلى من اتبع الهدى ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله الذي جعل المحرم أول سنة الإسلام والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأمم وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدوام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك القدوس السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مصباح الظلام. أما بعد، فقال عز من قائل: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Para kiai, para masyayikh, para ulama, para alim, para pimpinan pesantren, al-mukarramun wal muhtaramun, wabil khusus hadratil kiram, guru urang sadaya anu tadi parantos maparinkeun mutiara ilmu hikmah ka urang sadaya, al-qari nu parantos ngaoskeun Al-Qur'an, pimpinan umum pesantren Baitul Muslim Al-Huda. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, para remaja, para santri, wali santri, rekan-rekan, para sahabat, saudara-saudara kami dari Pemuda Pancasila, kemudian sahabat-sahabat dan saudara-saudara kami yang bisa hadir malam hari ini. Senantiasa kita semua malam ini mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui renungan, muhasabah, mau'idhah hasanah. Semata-mata malam ini terselenggara pengajian dalam rangka syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, bapak-bapak, ieu ceramahna nganggo bahasa Sunda? Bahasa Jawa? Sunda. Majenang ge ieu mah Sundana nya bunya. Salerosna ibu bapak tadi kan mau itu hasanah entos. Nembe doa bersama muhasabah entos. Tek naon deui ieu? Tinggal doa balik. Supaya lebih merasa mahabbah cinta kita kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita awali dengan baca salawat. Setuju? Ya. Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Allah Allah Allah, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Allah Allah. Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Hafalnya, ayo sama-sama. Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Allah Allah Allah, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Allah Allah Allah, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi, Syekh Abdul Qadir
Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Sakali deui angkat suarana. Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi. Ayo bisa dibantu. Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi. Allah Allah Allah. Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Sekali deui. Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi. Allah Allah Allah. Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi. Allah Allah Allah. Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi, Sayyidanan Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi. Ibu, ya panitia gelar sorban masih seueur garapan di pondok pesantren memerlukan dana. Walaupun Pak Haji Datin selaku sepuh muassis pendiri pesantren, insya Allah beliau mampu dengan kemapanan ekonominya bisa. Tetapi kita selaku muslim yang mencintai Nabi Muhammad SAW, selaku umat Islam yang mengharapkan syafaatnya nanti di yaumil jaza yang wal hisab, wajib kita semua melibatkan diri, ikut andil membangun lembaga pondok pesantren ini dengan bekal uang seadanya. Mudah-mudahan Bapak Ibu salah niatnya 2.000, ternyata nu keluar 50.000. Mudah-mudahan salah niat 1.000 malah keluarnya 10.000. Ibu bapak, apapun besar kecil uang yang ibu bapak berikan malam hari ini untuk membangun lembaga pesantren ini, Allah pasti sebelum ibu wafat akan mengganti 10 kali lipat. Itu harus yakin, karena Allah tidak pernah berdusta. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Satu kebaikan untuk Islam, satu kebaikan beramal soleh, Allah jamin akan mengganti 10 kali lipat. Yang nyumbang 10.000, Allah akan ganti 100.000. Itu pasti. Ibu bapak yang nyumbangnya 1.000, jangan menyesal kalau melihat orang lain Allah ganti 100.000, ibu cuma dapat 10.000. Karena kalau nyumbang 1.000 berarti 1.000 kali 10, 10.000. Ibu bapak mau uang 10 juta? Mau bapak ibu uang 10 juta? Kasih 1 juta, Allah ganti 10 kali lipat pasti. Ibu-ibu, abdi ketinggal aya nu pakai gelang emas, aya nu pakai cincin emas, aya nu pakai kalung,
Mungkin aya nu pakai anting-anting. Saya tanya, itu perhiasan emas ibu yang ibu pakai mending dijual ku salaki ibu pakai nyanung kawin deui ka awewe ngora, apa mending ku ibu diinfakkeun untuk pesantren Baitul Muslim Al Huda? Pilih mending mana? Pilih mending mana? Ibu-ibu yang pakai perhiasan emas mending dijual ku salakina pakai nyanung, apa mending disodakohkeun diinfakkeun untuk pesantren ini? Mending disodakoh. Ibu-ibu nu pakai gelang emas, pakai cincin emas, buka. Tuh, santri-santri panitia keliling kardus sorban. Biasanya lah menyumbang untuk agama, manusia berpikir rasanya uang itu keluar ke laut. Padahal itu kan tabungan, tabungan ibu namanya tabungan akhirat. Kalau disingkat tabarat. Setelah nanti bapak ibu wafat, Allah pasti akan berikan pahalanya. Allah tidak pernah berbuat kebohongan. Allah tidak pernah dusta. Jadi ibu bapak nanti kalau wafat alias maut bakal dapat pahala. Besar kecilnya pahala tergantung besar kecil amal bapak ibu. Termasuk malam ini bioskop ini dipaksa setikinannya. Jadi nu buka gelang buka. Urusan surat isuk nyusul gampang. Ibu-ibu nu pakai cincin dua, satu cincin minimal buka kasih panitia. Ibu mau masuk surga? Hoyong ke surga? Ingin mendapat syafaat Nabi? Ibu pilih neraka, pilih surga nanti di akhirat. Pilih celaka, pilih selamat. Ayo keluarkan harta kekayaan bapak ibu, mumpung ayah jalan, mumpung. Sebab Nabi menyebutkan satu saat nanti ketika menjelang hari kiamat, sebesar apapun harta kekayaan yang akan bapak ibu berikan untuk agama, saat itu tidak ada yang mau terima. Jadi dunia yang kita sakit kiamah mah mual aya jalma nu narima sumbangan, infak, wakaf, hibah, sedekah jariah ditolak kabeh moal anu nampak. Sanajan niatna kuat, ingin mewakafkan sebagian harta kekayaan, ingin mensedekahkan uang hasil keringat bapak ibu setiap pagi, setiap siang bekerja, tetapi justru itu yang akan bapak ibu nikmati, yang akan mengawal sampai di yaumil kiamah nanti, bahkan di timbangan amal nanti di mizan. Infak sedekah jariah ibu akan menjadikan timbangan amal bapak ibu lebih berat kepada kebaikan. Alhamdulillah. Jadi nucan nyumbang hari kiaina nu nitah nyumbang moal nyumbang, cuma abdi kan teu mesakan duit bu, bener. Mun di mobil abdi aya, tapi kan anak-anak yang bawa. Engke wae tina amplop di panitia potong buka, tapi motongna ulah gede ting jangan-jangan. Bapak-bapak anu teu nyandak artos ngaharewos kanu deukeut heula, nyelang dari 50.000 nyelang. Ngarti bahasa nyelang di dieu teh? Nganjuk ulang 50.000 isuk digantian gitu. Nu teu bawa duit nganjuk ulang kanu deukeut. Pokona engke sorban liwat terus aya kardus keliling kita isi. Nu tos teu boga indung bapak niatkan, ya Allah, mudah-mudahan misal sawab sedekah infak saya malam hari ini, misal sawabnya mudah-mudahan disampaikan untuk ibu bapak saya tercinta almarhum dan almarhumah. 100% pahala nyampe ke ahli barzah. Ibu bapak kita akan merasakan pahalanya spontan. Hari ini juga langsung pahala dikirim oleh Allah. Ibu bapak oget mau dikurangan pahalanya. Naon deui atuh ibu di dunia teh kan. Tadi geus dipingpin muhasabah, geus kurang kumah dibere ngaji, tinggal aplikasi, tinggal pelaksanaan masih susah. Termasuk ajengan-ajengan di tukang nyumbang. Ya kiai ge ulah kita hukum aja na ya dalilna kiai man dalla ala khairin kafa'ilihi
memberikan petunjuk, ngajak ngabejaan karena kebaikan sama pahalanya jeung nu mere. Tapi lebih baiknya ngomongnya mere. Tapi malah mun mawan sampai sakit bikin bener Bu. Kan sebab tadi teu apal. Mau balik mah tara misalkan duit bener. Cewek di upload foto ku panitia we foto. Salawat deh ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi. Ayo ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ayo angkat suaranya ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi. Antal murtaja yaumaz ziham isfa' lana ya khairal anam antal murtaja yaumaz ziham isfa' lana ya khairal anam isfa' lana ya habibana isfa' lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi. Ayo laka syafa'ah wa hadal matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi. Stop. Ini dina jam simkuring jam 12 kurang setengah jam. Bu masih kuat? Kuat. Kamu nanti ceramah setengah jam 30 menit kuat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat meninggalkan kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah wafat meninggalkan umatnya sampai hari ini memasuki abad yang ke-15. 1441 tahun. Pan 142 mah ini kekari tanggal 10 Muharram naun. Jadi Rasulullah wafat meninggalkan umat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat meninggalkan alam fana, meninggalkan kita, meninggalkan umatnya di seluruh dunia minal masyriqi ilal maghrib sampai ayeuna tos memasuki abad yang ke-15. Lebih tepatnya tidak kurang dari 1441 tahun lamanya. 1440 hiji tahun ya waktu anu sangat panjang.
dibandingkan dengan masa kemerdekaan negara kita tercinta Republik Indonesia. Orang majenang ka kiai kakarek papangi wani nyebut sia-sia. Cek bukan tiwai Indone maneh. Kira-kira lamun diganti Indonesia jadi Indone maneh salah apa moal? Salah. Masa Indonesia jadi Indone maneh? Makanya mudah-mudahan Indonesia atau NKRI kita tetap utuh sampai hari kiamat. Amin. Mudah-mudahan negara kita tetap aman tentram sampai kiamat terjadi nanti. Amin. Jadi jangan ada lagi upaya perubahan dasar negara Pancasila jadi Trisila. Jangan ada lagi ada upaya dasar negara Pancasila jadi Ekasila. Dan saya yakin yang akan menghilangkan dasar negara Pancasila, terutama sila pertama ketuhanan yang Maha Esa, pasti itu manusia-manusia yang anti Pancasila, anti kebenekaan, anti dasar negara, bahkan mungkin anti agama, mobil khusus anti Islam. Siapa lagi kalau bukan neo PKI terselubung, saudara-saudara? Atau tipu muda kurang manggas ngalagunan ke Garuda Pancasila, bahkan tadi oleh para santri. Pembukaan ceramah ini, muhasabah ini diawali sebelum baca Al-Quran dan salawat Nabi, menyanyikan lagu Indonesia Raya, bahkan lagu Garuda Pancasila. Tadi ku abdi ka kuping, sanajan laguna Subang. Bahkan yang mendampingi saya kanan dan kiri ini pemuda Pancasila. Hidup pemuda Pancasila. Hidup pemuda Pancasila. Hidup NKRI. Hidup Indonesia merdeka. Maji geus penting mah kudu tarik, da ngomong geus dibere kejo mah era, dahar geus pihak dua piring ngomong kudu lalauna. Atuh nu ngajina heuh. Nudutan. Saya tidak bisa membayangkan Bapak Ibu, kalau terjadi perubahan dasar negara, nanti kekacauan akan muncul. Yang aturan santri, anak-anak sekolah, Garuda Pancasila anak kudu diajar deui. Kan laguna ngareunahnya, Bu. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Ngareunah kan laguna. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Ayeuna lamun Pancasila diganti ku Trisila kumaha laguna aya? Garuda Trisila anjing cetak lu kumaha? Betul apa betul? Atau ditambah Garuda Trisila lala aja di tengah. Sarua jeung nu ngaganti Nabi tadi cek kiai. Allahumma sholli ala Muhammad diganti Allahumma sholli ala Tukimin sabab Nabi anyar. Allahumma sholli ala Tukimin. Ya Rabbi sholli ala Tukimin. Ya Rabbi sholli ala Tukimin. Ya Rabbi sholli ala Tukimin. Kurang ajar ya. Menghina Islam, menghina Nabi. Sama jeung ngarobah dasar negara. Garuda Trisila lala, lamun ulah loba ting lalana eureun Garuda Trisila Maka sama-sama dengan kami
pemuda Pancasila yang telah mengawal pengajian ini ikut andil. Mudah-mudahan pemuda Pancasila calon ahli surga, amin. Kita wajib bersatu untuk negeri tercinta ini. Kita wajib bela agama, kita wajib bela bangsa, karena kemerdekaan ditebus dengan darah dan jutaan nyawa oleh para syuhada dan para pahlawan nenek moyang kita, orang-orang Islam. Setuju atau tidak? Setuju atau tidak? Takbir! Takbir! Kami hudang maksudnya. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah pengajian yang saya hormati, Islam sampai di Majenang. Nah, itu kampung nate. Banjarsari, Sindaksari, Hampura, dan tadi apalkan babi. Majenang misalnya. Islam sampai ke Sindangsari, ke Majenang dan sekitarnya. Bahkan di sini telah dibangun sebuah lembaga pendidikan Islam dengan nama Pondok Pesantren Baitul Muslim Al-Huda, artinya rumah besarnya orang-orang Islam. Nah, mudah-mudahan pesantren ini kekal abadi, santrinya terus bertambah, semua pelajarnya menjadi ulama kiai yang handal, para pejuang Islam, pejuang bangsa yang akan menjawab semua tantangan di masa depan nanti. Mudah-mudahan seluruh para pendukungnya, wabil khusus Pak Haji yang telah mewakafkan tanahnya untuk masjid, untuk pesantren, untuk lembaga ini, telah berdiri masjid yang sangat representatif dan sangat megah, penuh dengan ukiran-ukiran yang sangat luar biasa mahal dengan ornamen yang luar biasa. Masjid ini sulit untuk ditandingi dengan masjid-masjid yang lain. Ini menjadi saksi, di tempat ini akan lahir ratusan ulama, ratusan kiai, ratusan guru ngaji, ratusan pejuang agama, bangsa dan negara untuk mempertahankan agama di Republik Indonesia tercinta ini. Amin Allahumma amin. Tenang we, udah ngaji negara ketika jam 2 iya. Setuju kamu ngaji sampai jam 2? Ganti tanggal sampai pindah lewat jam 00, setuju? Namun ibu bapak dipaksa ngaji sampai lebih dari dan 00 jam 1 pagi, setuju? Kita nggak jawab setuju karena memperkosa kiai. Ngaji sampai jam 1 orang kata yang golek wae. Islam sampai ke kampung kita, Islam sampai ke kecamatan kita, Islam sampai ke Jawa Tengah, khususnya sampai ke kecamatan Majenang ini bukan tanpa sebab. Ini hasil perjuangan nenek moyang kita, para ulama, kiai dan dai-dai yang telah terdahulu, yang hari ini telah kembali menghadap Sang Khalik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama Indonesia merdeka sanes jasa urang. Si mukering ningali di dia nu haladi rata-rata umurna di bawah 75 tahun. Berarti ibu bapak lahirna geus merdeka, terima jadi. Bapak belum berbuat apa-apa untuk negeri ini. Bapak-bapak nu usiana di bawah 75 tahun pasti belum berbuat jasa ikut menentukan kemerdekaan Republik ini. Bapak-bapak seluruh warga masyarakat di Majenang nu usiana di bawah 75 tahun hakul yakin pasti tidak ikut berjasa dalam mengantarkan negeri ini ke gerbang pintu kemerdekaan. Ini merdeka 75 tahun, pasti jasa orang-orang dulu, sedangkan kita hanya menikmati kemerdekaan hasil perjuangan leluhur kita.
Lamun ningali pejabat aparat baik struktural atau fungsional, ayeuna hampir rata-rata di Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, masyarakat melarat, nu untung, nu menengah, nu sejenna lebih makmur. Jawa Barat, Jawa Timur, rakyat makin melarat, para pemimpinnya makin makmur, lumayan daripada salerea malarat, atau paming-pamingpinan makmur, daripada malarat kabeh kumaha. Tinggali ku Bapak Ibu, bupati mana nu usiana hari ini 75 tahun, insya Allah moal aya. Camat mana nu usiana 75 tahun, moal aya. PNS yang mana, ASN yang mana, aparatur sipil negara nu mana 75 tahun masih bekerja aktif. 58 tahun, 60 tahun selesai pensiun. Berarti nu menikmati kemerdekaan hari ini lain orang-orang yang nu ikut andil mengusir kolonial penjajah Jepang Belanda. Mereka para pejabat, para pemimpin hari ini manusia-manusia yang menikmati darah dan keringat nenek moyang kita yang telah berjuang untuk memerdekakan republik ini. Betul apa betul? Betul apa betul? Mata nanya betul dua nana oke dan salah. Ayeuna Indonesia merdeka 75 tahun, hampir kacau balau, hampir, saya katakan hampir kacau. Saya tidak menuduh kacau, tapi hampir kacau. Bencana di mana-mana, kebakaran di mana-mana. Kemarin gedung Mahkamah Agung terbakar habis. Saya bertanya, ini kebakaran apa upaya dibakar? Saya tidak tahu. Namun Bapak nanya ke Abdi, jangan tanya saya. Tanya tadi Kori yang baca Quran tuh. Yang jelas bencana di darat, di lautan, semua hampir kacau balau negeri ini. Hari ini patut masyarakat Indonesia waspada. Dasar negara juta hati. Kadang-kadang hasil keputusan wakil rakyat di pusat tidak mendengar suara jeritan rakyat banyak di republik ini. Undang-undang kepegawaian dirubah, aturan tenaga kerja, tenaga buruh dirubah, PLN mulai kacau, ekonomi mulai goyah, hutang numpuk, pembangunan sisa masih kena loba, masyarakat demo jeung demo di mana-mana. Jangan salahkan siapa-siapa. Tidak ada satu kejadian yang terjadi maupun menjadi kecuali sengaja oleh Allah Ta'ala. Tapi itu ada penyebabnya. Kalau bangsa Indonesia hari ini mau dibikin kacau atau terjadi kekacauan, umpama, siapa yang akan bertanggung jawab? Sedangkan nenek moyang kita, bapak moyang kita, kakek nenek kita, para pahlawan terdahulu, mereka dengan ikhlas siap hidup dan mati. Tidak ada pilihan kecuali merdeka atau mati syahid. Saha nu menikmati hasil kemerdekaan kan orang. Pahlawan mah teu apaleun jalan hotmi
Da baheula mah tahun 45 dinyatakan Indonesia merdeka, boro-boro aya jalan di hotmik, termasuk jalan di aspal bagus di Majenang, kan baru kakarek sama berapa belas tahun. 75 tahun yang lalu boro-boro jalan di hotmik ngageleser buyatak, jalan yang butut, ibu-ibu can mengenal listrik. Di imah paling hebat pakai lampu petroma, pakai lampu tempel, pakai jempor. Hari dong irung teh siga kareta api Banjar Cijula. Sekolah sulit, ekonomi sulit. Baheula mah ibu bapak sebelum merdeka dan sesudah merdeka beberapa tahun, karena walaupun Indonesia tahun 45 tanggal 17 Agustus dinyatakan merdeka, tidak serta-merta Indonesia aman dari belenggu penjajahan dan musuh-musuh bangsa, musuh negara. Indonesia merdeka tahun 45, tapi kan 48 terjadi pergerakan. Tahun 62 sampai 65 itu puncaknya terjadi Gestapo, terjadi pergerakan dan pembantaian terutama kepada penduduk Indonesia yang beragama Islam. Padahal Indonesia geus merdeka, tapi tidak serta-merta merdeka begitu aman dan tentram, tantangan terus terjadi. Ieu jelema mikir henteu merdeka teh menang saha. Sadar atau tidak, seluruh rakyat Indonesia nu usianya di bawah 75 tahun kabeh, termasuk ibu bapak yang hadir, kita usia belum 75 tahun, berarti kita berhutang jasa kepada para pahlawan pejuang kemerdekaan. Pejuang mah baheula ibu bapak pahlawan mah boro-boro dahar war. Baheula mah dahar manghino we setahun sakali. Tong boro-boro zaman pahlawan tahun 45. Indonesia dibantai, dibunuh oleh Belanda satu persatu. Rempah-rempah hasil bumi kita ditarik, dibawa mantau, dikirim ke negeri para penjajah ke Belanda. Pengkhianat. Rakyat muslim Indonesia dipaksa dimurtadkan, kudu pindah agama. Lamun teu menyerah ke penjajah ke Belanda pasti ditembak mati. Ini fakta. Tetapi dengan semangat kemerdekaan, dengan semangat nasionalis, dengan semangat berjuang untuk kemerdekaan Republik ini, nenek moyang kita dan ribuan pahlawan pejuang kemerdekaan tidak berpikir apa-apa. Jangankan kekayaan tenaga, nyawa yang satu-satunya diwakafkan hanya untuk kemerdekaan Republik ini.
Siapa yang menikmati? Ya orang. Orang listrik, caang, jalan, aspal, hotmi, kapusat pembelanjaan, deket, rek sekolah, bebas, rek nuntut ilmu di pondok pesantren, bebas, rek duduk di bangku perguruan tinggi, bebas, mau daftar kerja, bebas, belanja, bebas, sholat berjamaah, bebas, naik haji, bebas, membangun sekolah, bebas, membangun lembaga pendidikan, bebas, maling zina, bebas, konsumsi miras, bebas. Itu namanya bebas kebablasan. Untung kita merdeka tanpa darah dan air mata serta nyawa para pahlawan. Secara syariat mustahil Indonesia kudu merdeka kalau mereka baheula para kiai seukurang kolot orang mental hayang sayur, takut mati, tidak mau berjuang melawan penjajah. Kan orang lu untung na ibu aya. Ibu naon kurang ayeuna. Nyakolakeun anak deukeut. Ka pusat pembelajaran deukeut. Rek nyaba kemana-mana gampang, tinggal kapain sekedek naik mobil bisa. Ayeuna mah tina lawang imah aya mobil Grab segala macam, tinggal telepon bisa. Makan tengah beuting wae bisa ditelepon, diantar sampai gerbang pintu rumah bisa. Ini semua hasil kemerdekaan, dan kemerdekaan ini adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam ini mau tidak mau momen nate memperingati tahun baru Islam, momen kedua mensyukuri Indonesia merdeka 75 tahun, mensyukuri nikmat iman dan Islam, nikmat panjang umur, nikmat diberikan hidayatul iman wal Islam. Alhamdulillah. Pernah mencari cing? Masih bisa dilanjut? Masih kuat? Masih tahan ibu? Ibu tuh cangkel? Bohong! Ibu tuh cangkel, babi ketempon, sedang buyar, ebok hadiu. Ditanya ibu tuh cangkel, tidak jujur. Di depan kiai geus wani ngabohong, kumo ditukang. Ibu ayah nyebut tuh cangkel bisa barangkali pindah ketingali ku abdi suku, lempeng mengkol. Ditanya cangkel henteu bohong ka ibu-ibu. Memang orang dia kebanyakan mental pembohongnya. Makanya ayah pepatah bu, kita jangan pandai memakan kelapa, tetapi kita juga harus mampu menanam kelapa. Naon hartina? Hirup ulah ukur bisa narima jasa orang lain wungkul, jasa leluhur kita wungkul, jasa para pejuang wungkul, jasa para mujahid wungkul, jasa para pahlawan wungkul. Urang ulah ukur bisa menikmati hasil perjuangan jasa batur. Tetapi Bapak Ibu sadayana nu hadir nu hirup ayeuna wajib berusaha berbuat jasa untuk generasi di belakang kita setelah kita. Zalim lamun manusia hirup ngan ukur bisa narima jasa watur wungkul tapi teu mampu berbuat jasa untuk generasi yang akan datang. Zalim alias pengkhianat. Lamun Bapak Ibu hirupna ukur bisa narima jasa orang lain wungkul nu geus lewat hidupna, tapi orang teu mampu berbuat jasa demi anak cucu kita nanti di belakang kita. Orang yang arif, yang bijak, yang tahu jasa orang lain, yang menghargai bangsa dan keringat orang lain, mesti selain hidup menikmati jasa batur, orang ge kudu berpikir nyieun jasa demi generasi yang akan datang. Ayeuna pahlawan di alam kubur, saya yakin Bapak Ibu bakal senang. Luluhur orang, nenek moyang orang, pahlawan mujahid kiai orang nu geus maot di alam kubur bakal senang
lamun ningali orang anu diwarisi kemerdekaan mampu mempertahankan dan mengisi kemerdekaan dengan sebaik-baiknya sesuai amanat para pejuang, amanat negara, amanat bangsa. Ku titipkan negerimu, ku titipkan negeri ini kepadamu. Singkat maknanya tapi padat. Artinya pertahankan kemerdekaan, jangan sampai jatuh di tangan penjajah. Nabi memberikan pesan jangan sampai Islam bubar di dunia. Bari jelema anu nyekel Islam nama si loba kene. Dari umat Islam hari ru kene, jelema nu ngaku agama Islam masih jutaan kene, ratusan juta kene. Salam dunia jelema nu beragama Islam miliaran kene, tapi Islam geus mati duluan. Ini yang Allah tidak ridho. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kalian mati kecuali mati dengan agama Islamnya. Boleh Islam mati hilang dari muka bumi ieu, tapi jelema anak kudu Allah kabeh. Tinggal malaikat Ajrail wungkul jeung Gusti Allah. Tenanaon di dunia geus eueuh nu salat, di dunia teu aya nu puasa, di dunia geus teu aya nu istighfar, di dunia geus teu aya nu maca sholawat, di dunia geus teu aya nu maca tahlil, di dunia geus teu aya anu zikir, azan tidak berkumandang lagi. Tapi di dunia na geus eueuh jelema saurang-urang acan. Boleh eksa nu Adam jelema na geus paeh kabeh. No Allah marah, Allah murka. Jelema naloba kene, hariru kene, jutaan kene, komo miliaran jelema di dunia. Tapi agama Islam geus lenyap, linyap, paeh. Tinggal nama wungkul cekurang sunama culdog-dog tinggal igel. Culdog-dog tinggal igel, teh igel tuluy ngibing tuluy ai dog-dogna musikna teu disada da moal ngareuna. Aya nu ngigel musikan. Alaikumsalam. Kecuali lagu-lagu peringatan eta mah hayatkeun lenyepan bila Israil datang memanggil terus tuh orang semestinya eta mah ting teu ting dimusikan da eta mah laguna lagu papata. Jasad terbujur di pembaringan bila Israil datang memanggil. Jasad terbujur di pembaringan tong ting dijogedan eta. Urang masuk kadang-kadang salah lagu papatah dipakai ulin, sholawat pakai qasidahan dianggapna hiburan. Lain, sholawat mah ibadah, menyanjung memuji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon bae sholawatna tapi pakai lagu yang santun. Jadi orang kadang berubah ini. Sholawat dianggap hiburan, sholawat dianggap mainan. Orang Jawa Barat maca sholawat pakai lagu es lilin. Sholatullah cece da salamullah eta ala toha eleh ta rasulillah eta sholatullah eleh da salamullah ala yasin eleh ta habibillah. Kadituna beuki ngaco tawasalna eta bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Sholawat kan Nabi pakai cece pakai Allah, ibadah lain kira-kira.
ibadah lain. Masa sholawat ka Nabi eta ceje eta leuleum lainnya makin sholawat eta. Sholawat nu bener. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'ah syani wa daraji atfatan yaji radal alami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'ah syani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'ah syani wa daraji sholawat pakai sar kumaha eta teu ngarti aing sholawat pakai sar-saran. Bulan Muharram bulan bulu dari besar Islam bareng jeung hari kemerdekaan marhabana pakai 17 Agustus ya marhaban ya nurul aini marhaban ya nurul aini marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban ya nurul aini marhaban 17 Agustus tahun marhaba eta jadi robah lagu. Betul. Iya supaya tidak diikuti. Lain mere ceramah titah gelok lain. Diomongkan kumaha tadi omongkan kumaha. Maksudnya supaya Bapak Ibu betul-betul mencintai Nabi, mencintai Islam, mengaplikasikan Islam dengan benar. Ya matarhim di masjid jam 3:30 jam 3 geus ngudangkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktos parantos tabuh tilu. Bangun jam tilu tahajud sorangan baca doana bener tina Quran. Rabbana eta Allah ya Rabbana zalamna eta anfusana eta wa ilam takfir lana eta wa tarhamna lanakunanna eta minal khosirin. Ngadoa ka Allah make eta atuh lagi didoakan ulah make eta. Aya di Majenang gitu henteu? Aya di Majenang gitu henteu? Saya jamin moal aya di Majenang mah nu sok kitu mah di lembur batur, Bu. Di lembur batur lain di Majenang lain di lembur batur sok kitu mah eta mah ngabejakeun di lembur batur di dieu mah teu aya di lembur batur. Cuma Nabi ngomongna di dieu atuh ieu ge lembur batur cenah Nabi mah. Jadi kita harus pandai berbuat jasa untuk generasi yang akan datang. Ulah ukur menerima jasa batur wungkul. Islam nyampe ke Majenang jasa batur. Da urang mau ukur penerus penyambung. Abdi umur ayeuna 61 tahun di Tasik, memeh 60 tahun ti ayeuna ka tukang Islam geus aya di Jawa Barat. Berarti Islam bukan jasa kita. Saru aja kurang sari di dia. Pan poho deui ingetna sarina wungkul. Naon tadi teh? Oh, tak eta. Sinang sari kita tadi ge maksudna pan poho deui. Di Sinang Sari ge di Majenang, Bu, memeh ibu lahir ke dunia ge. Umat Islam geus loba di Majenang teh. Kapungkur 50 tahun kapengker aya umat Islam di dieu teh. Aya. Tos aya nu salat di dieu teh baheula. Aya nu maca Quran baheula teh. Aya nu ngajarkeun salat baheula teu, aya nu ngajarkeun wudu di Majenang baheula teu, aya nu sok adzan baheula teu. Berarti neneh urang lahir ka dunia ge Islam geus aya di Majenang. Da urang mah Islam teh apal ge ti inung bapak. Ibu keur sadar. Ti keur urang dikandung 4 bulan,
indung bapak orang ngundang kiai, ngundang ajengan, ngundang alim, ngundang mualim, ngundang ustad, ngundang kiai. Salakina ngomong hatur nuhun lamun ku basa Sunda. Kapala wargi sadayana tatanggi tinu tebih tinu caket nu jauh cunduk baraya nu anggang datang. Nadunan pangulem sing kuring sanes bade dibungahkeun dituangkeun dileueutkeun namung bade disuhunkeun dorong doa. Pun bojo ayeuna nuju hamil 4 bulan. Mugi-mugi janin nu dikandung dina patuangan pun bojo cek salakina da salakina mah teureuneuh. Sing digampilkeun ke dina waktos ngalahirkeun anak eta cek nu hadir amin. Sing salamet dina waktos lahirna salamet nu ngalahirkeun salamet nu dilahirkeun amin. Mudah-mudahan jantan anak anu soleh, anak anu pinter menghormati ke orang tuana. Aing nyebut ngadoakeun anak soleh teh hartina sing jadi anak anu iman tur Islam. Dan mustahil aya kata soleh tanpa iman, mustahil aya soleh tanpa Islam. Moal aya lamun aya jalma nu nyebutkeun amal soleh tanpa iman, goblok eta. Apa aya iman amal soleh tanpa iman moal aya. Jadi lamun aya jelema nu nyebutkeun jadi amal soleh sanajan kafir, ngaco eta. Menyebutkan bisa jadi amal soleh tanpa iman tanpa Islam itu pasti orientalis barat. Jelema menyebarkan kebohongan keur nyuci otak manusia. Jalma soleh mah pastiin pasti is. So, dina Al-Qur'an ge bahasa soleh tanpa iman Islam teu aya. Amal soleh moal jadi lamun teu iman. Ya ayyuhalladzina amanu wa amilus solihat. Memeh wa amilus solihat oge dan amanu heula. Artinya iman Islam ka Allah, tauhidna sing bener, akidahna sing bener, kakarek berbuat kebaikan sepanjang ikhlas dan benar sesuai dengan aturan syara. Ada harapan jadi perbuatan amal soleh. Nyumbang masjid tapi kafir mau jadi amal soleh jang dirina. Kafir mere semen keur ngecor masjid 2 toronton wah jadi amal soleh jang dirina ngan leuheung masjid rapi gitu. Hari butuh matarima we ti mana-mana oge nah oke. Bener kan? Cim goreng lain agul abdi pernah disumbang 1.500 sak oleh salah satu romo teh saluhureun pas tur jenis mastur mah dari pengatur acara pastur. Romo mah bebas masuk gereja mana wae ogenan. Tetapi karena kedekatan saya, kenal saya sebagai warga negara Indonesia tanpa membeda-bedakan agama, wawuh mah teu doraka ieu wawuh teu pireng aing wawuh. Berisi itu ngajak wawuh mangheulana. Aya pendeta ngajak wawuhnya kan bae. Abdi ditelepon, Romo, saya mau bangun pesantren, tapi butuh cangkang semen nu kemung kene. Saya perlu cangkang semen, tapi nu kemung kene. Bingung. Tengah jawab beta Romo, iya pakai ya. Meureun di pikiran, butuh cangkang semen. Geus hampir setengah jam, telepon balik ke Abdi. Iya aslina saya teh mengada-ada. Pak Kiai, tadi saya mikir katanya, Kiai butuh cangkang semen aku mungkin maksudnya perlu semennya cekap dia ya Romo tell me ya kumaha tinggal atau piraku cangkang semen kamu teu paham jadinya bener jadi pakai minta semen lain minta aing ngabejakeun butuh minta mah henteu ngan maneh kudu ngarti pakai perlunya sabaraha saya butuhnya sih 2.000 pakai iya. Kok banyak-banyak amat? Si amat-amat aja tidak banyak. Tempo cek abdi ka di bangunanna sabaraha puluh meter, jangkungna sabaraha lantai, kagigirna sabaraha puluh meter, hitung sok. Datang, oh bener, saya bangun 60 meter bu, 3 lantai, kagigirna tuh 22 meter, ya jadi loba. Oh Pak Kiai kalau gitu
Saya tidak bisa memenuhi semuanya. 1.500 saja saya kasih. Yang 500 saknya lagi Pak Kiai cari sendiri. 500 abdi ditanyangan, 1.500 diberek. Cek abdi atuh diberek dari mana? Datang kayak ngirim. Eta pendeta ngirim 1.500. Ari geus rek minta Pak Haji Datim can wawu kali. Aing kakara dipanggilkeun lagi aya. Ayeuna mah rek minta geus ngokil mah. Dina heunteuna aya Kang Haji Ujang sifat anakna harus bertanggung jawab. Mual kakang ajengan sebab satu profesi sarua moanya ajengan minta ka ajengan doraka kawalat komo nyuhunkeun kakang haji mah doraka nambahan beban atuh ti kafir mereknya keun bae umat Islam hese aya nu nanya ka abdi Kiai semen ti Kristen ti pendeta apa meunang cek abdi sanu ngalarang ayo semen dihakan henteu bener saya can pernah ngarujak semen tidak henteu paling diinum henteu tuh napal dina bangunan cenah pendeta nu merena jentai jadi amal soleh moal pemikiran amal soleh mangsa bodoh cai kumaha sia penting lain bangunan aya we semen. Tapi senajan saya kenal dengan pendeta, saya masih punya harga diri. Hari kudu asup blas bus ka jero gereja mah aing ngamoang. Teu meunang sebenarnya cek umat Islam. Oke ngahaja-hajakeun asup naon tujuanana di luar arek diburuan tong ting ka jero. Teu eueuheun toleransi. Toleransi teh ulah ka dibina-bina teuing pacing atuh pake kul huwallahu ahad teh. Ulah sagala teh deuleu toleransi toleransi bakatku toleransi gimana ajengan poe ahad milu ke gereja sabab toleransi isuk pendeta jumaahan milu itu toleransi kebablasan saya tidak setuju cicing itu pendapat saya namun ayah bapak ibu berbeda pendapat berarti ada dua pendapat ayah hiji pendapat maneh hiji. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin rahimakumullah. Islam kan iya jasa batur. Di dia seueur kiai, seueur muallim, guru-guru ngaji termasuk ingkang rai pun adi al-mukarram. Colobong nyebut ngaranna mah. Ajengan Asep, eta mah ngabejakeun saeutik ngaranna. Inisialna we wungkul inisialna ieu. Tama colobok ting inisialna we inisialna teh Asep Bahrul Ulum eta inisialna atuh disebut kabeh hakeun bae Kiai Asep jadi kiai beda we bukan guru di kiai kiai nage guruna jadi kiai menang nasantren sarua boga guru kasana guru nanya ka kiai na guru ari guru na sarua boga guru ari guru nu ieu tapakan boga guru manehna geuna ai guru nu eta ya boga guru deui sarua ai guru nu ieu boga guru sarua nu ieu ge jadi kiai teh menang guru ti guru na ge boga guru deui guruna terus boga guru deui ai guru nu eta ya boga guru akhirna guru urang salat guru urang Islam guru urang ngaji guru syahadat nyampe ka tabiin tabiin berguru ngajina kepada sahabat boga guru langsung ke kanjeng Nabi Muhammad SAW kecuali kanjeng Nabi yang tidak berguru sebab kanjeng Nabi mat teu boga guru teu duduk di bangku SD sejarah mana nyebutkeun Nabi Muhammad alumni SD mana Nabi Muhammad pernah duduk di bangku SMP Nabi Muhammad pernah sekolah di SMK atau SMK lagi can ayah hari nama boro-boro memeh ayah lagi mobil SMK atau jadi-jadi kan ada pengumuman unggul juring aing rek meuli tadi nama mobil SMK hayu pengumuman mana aing hayang leuleuh mobil produk SMK mana dibalik ku aing sok keheul nepi ka hayang nginum jadi orang mah bapak ibu apal Islam teh minimal ti orang tua dipangajikeun
dipasantrenkeun diwurukanan mengucapkan 2 kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Di papatahan sholat nu bener, sujud nu bener, rukuk nu bener, tumakninah nu bener, apal syarat sholat, apal rukun sholat. Berarti orang ge jadi kiai teh pedah boga kiai nu lebih senior nama kiai zaman dulu. Guru orang lebih hebat daripada orang, ilmu orang kangen saeutik da teu lumrah murid ilmuna ngaleuwihan guruna jarang. Betul apa betul? Betul apa betul? Guru orang mah Ihya Ulumuddin kita halal, ya Anatul Thalibin kita halal. Geus dari kitab Nahwu Shorof Majmu'ah Imriti Yaqulu Alfiyah geus biasa ditalar. Hadis ribuan hadis katalar. Pan muridna mah beuki bodoh kana teh saeutik ewang ilmu teh wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Allah jelema nu sampurna ibu ilmuna Allah komo di zaman akhir ayeuna Allah nu sempurna kecuali rokok nu sempurna. Betul? Allah jelema nu ilmuna pasagi Allah nu pasagi mah tahu. Ya kita tahu jelema nu bulat ayeuna mah. Bener ayeuna mah didagangkeun. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an raos eta kalakuan orang Ciamis, orang Tasik lider tadi terus kuriling sama jenang nepi ka Cileumeuh, tuluy nepi ka Cisalak, tuluy nepi ka Karangtari, terus nepi ka Bumi Ayu. Eta kalakuan orang Jawa Barat. Tahu bulat digoreng dadakan. Tahu wae ibu geus eueuh nu pasagi apalagi ilmu kita. Dumatak lamun umat Islam nu ilmuna saeutik ewang tengah hiji, tidak ada ittihadul ummah, tidak mau bersama. Naudzubillahi min dzalik. Kita akan rapuh dan mudah diserang oleh pihak lawan. Makanya pesan saya malam hari ini, saya minta dengan semangat tahun Hijriah, dengan semangat tahun baru Islam 1442, dan dengan semangat HUT RI yang ke-75, mari khususnya kiai, mualim, guru ngaji, guru madrasah sadar diri, mari kita bersatu padu, seiring sejalan, senasib seperjuangan. Jangan bisa di kota-kota. Islam harus bersatu. Malang-malang putung rawe-rawe rantas, maju terus pantang mundur, nganyuk terus cadu naur. Eta nu teu ngeunahna tungtungna tah. Maka saya berbahagia ningali Banser datang, PP Pemuda Pancasila ngawal karunya si Akang geus cangkeulun kita tadi. Wayahna bagian bapak kan beda abdi mah dina kursi ieu. Yang hujan bisa. Akang ek diuk he saya make sapatu wayahna. Tapi mudah-mudahan cangkeulna ieu bisa jadi amal soleh yang diterima ku Allah Ta'ala. Insya Allah ini adalah pekerjaan baik di hadapan Allah Ta'ala. Saya bangga malam hari ini ibu-ibu patayat, baju seragamnya kompak, tiung nama eta anu geus teu diganti-ganti wae malain. Itu kan patayat teh pemudi, tapi umur nama aya nu geus 30 tahun punjul 68 tahun. Ngaranna patayat kene artinya semangatnya bong. Lain umurna. Kajian ibu boleh jadi sudah tua, malah sudah top. Terang top, tua ompong peot. Itu namanya manusia top. Ayo nalobak ini patayat usia 55 tahun. Ayah patayat seragam geus lempang bongkok. Itu artinya semangat nasionalis dan cinta Islamnya luar biasa. Makanya bapak-bapak saya himbau, ari ka awe ulah nempo umurna, ulah nempo rupana, yang penting mah rasana, bro. Memang dia ibu-ibu 60 tahun tapi terasa 24 tahun. Ini yang luar biasa.
Ibu-ibu mau kantong 30 tahun ibunya, tapi rasanya rasa 18 tahun. Mudah-mudahan ibu-ibu calon surga sadayana. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oh, tadi ngaji geus bener tadi geus. Geus dilempeng make istighfar segala rupa. Kudu nama muhasabah padeuri ajengan ieu teh alus nama. Dan doa mukhul ibadah, doa teh kristalna ibadah. Jadi abu tadi mah. Tadi bapak tas tungkul ceri klewe komunitas entodan makamari jeung pamajikan tetangga. Atuh istighfar dorakan age gede sia. Hampura nu boga langanan jangan tersinggung. Ini barangkali. Malah aya ibu-ibu nu datang di imahna ke resesi rumah tangga aya teu kira-kira. Aya nu keur goncang rumah tanggana ibu-ibu gara-gara HP Android main di belakang layar. Ha ayo we SMS anjing kabogoh sejak SMS anu WA. Mata gampang abi mah boga standar. Zaman ayeuna pun yang jelema jujur gampang we. Geus tinggal lilikan we. Lamun awewe HP na bebas dikontrol ku salaki setiap saat. Lamun istri nu boga suami HP na digular-goler kajen ditempuan ku salaki aman, insya Allah itu 100% paling tidak 88% awewe jujur. Tapi lamun awewe na HP na geus dipepesakan wae mung kadeuleu ku salaki, HS diteundeun dina susu nu sagede gedang. Rek kiih nyelap dina celana dalam, insya Allah di atas 80% eta awewe geus main serong tidak jujur, pasti punya pasangan gelap di belakangnya ngaku sia. Tapi ayeuna ngaji tadi istighfar, mudah-mudahan diampura dosana ku Allah taala. Amin. Cek ibu ka aing ieu mah ajengan teu. Teu nyindiran maneh we eta mah kabeneran. Sarua bapak-bapak oge. Lamun bapak nyekel HP bebas dikontrol ku istrina, anu nelpon diangkat ku pamajikanana. Teu marah salakina, insyaallah itu suami jujur, Bu. Tapi lamun HP HS dibawa, ngising dibawa, digawe dibawa, nepi ka sulit pamajikan rek nempo HP salakina teu kadeuleu-deuleu. Di mana ieu? Aya nu nelpon wae pada diangkat ku ibu bisi penting. Tarik ku salakina. Kalian kan mah HP aing. Padahal ka pamajikanana. Aing terang ngoprek terang usil kana HP maneh masing-masing we. Aing pamajikan wabaniana ngangkat. Cek istrina teh, "Papa, sanes goreng sangka karunya kan papa keur di jaman. Papahna keur mandi, papahna keur siram. Bisi nu ngajak meeting ekonomi bati ieu mah pibatieun, papa pibatieun. Bisi kitu nya ku abdi diangkat ngomong salakina. Oh, urusan pibatieun." Padahal ku ibu cuma diangkat wungkul ngomong. Begitu salakina sare ku ibu penasaran ditempo. Saha tadi? Ternyata aya ngaranna Mahmud. Disangkana Mang Mahmud. Lain Bu, Mahmud teh Mahmudah. Ngan ibuna we bodoh. Saladar Pak, saladar insyaallah ya. Geus tahun baru Hijriah kudu robah pamolah gara teh. Kalakuan ulah ngaruwae nu sok doraka eureun sia aran. Tereh parah doraka we tua-tua keladi makin tua makin jadi. Ini naon tugas orang ayeuna di tahun baru Islam di kemerdekaan negara RI geus 75 tahun. Mari kita pertahankan negara dan bangsa, pertahankan dan isi kemerdekaan dan lanjutkan perjuangan Islam, wariskan Islam ke anak cucu kita. Insya Allah anak ibu anu ngaji sekolah masantren ngaji sekolah ngaji sekolah ngaji, ada harapan masa depan kita cemerlang. Apalagi lamun ibu bapak tujuanana hayang boga anak soleh. Bu, lamun hayang gaduh anak soleh jelas didikan agama anak kudu maksimal.
Lamun ibu nanyakan ke abdi di mana Pak Kiai tempat pendidikan anak soleh, saya jawab di pondok pesantren, di madrasah, di surau, di masjid, di madrasah diniyah. Jangan anggap enteng pondok pesantren. Saya bukan anti sekolah, Bu. Lamun abdi anti sekolah, anak abdi mau disekolahkeun. Buktina anak saya kabeh sekolah. Abdi boga anak salapan, incu salapan, minantu opat, eta pamajikan dengan hiji. Metak lamun abdi nyandung 2 anak aing bisa 18 tak. Bener, Bu. Lamun opat saya nyandung, insya Allah 4 kali salaman. 36 sa RT. Tapi Bu, saya laki-laki jujur. Bener, abdi kajian make bajuna baju reuneuh. Abdi mah boro-boro nyandung nganyerikeun ka pun bojo pasea we haram. Abdi mah pasea jeung pamajikan geus 37 tahun abdi rumah tangga. Teu percaya tuh anak saya milu. Supir nage ayeuna ku anak nomor 7 supir saya. Abdi mah boro-boro pasea jeung pun bojo 37 tahun. Ngomong kasar ge tidak pernah, apalagi pas saya tarain 77 tahun, 37 tahun rumah tangga, tara pas saya aman ari keur akur. Ari keur akur mah tara pas saya. Alhamdulillah, alhamdulillah, naonana. Ibu alhamdulillah wae ditanya naonana. Bu, anak saya kabeh sekolah, Bu. Malah nuji maya dosen bidan. Yang satu bidan biasa di puskesmas. 7 anak saya nari kabeh mondok di pesantren. Sebab saya tahu yang punya rumus upaya untuk mencapai anak soleh waladun soleh itu hanya sentuhan religi, sentuhan agama, Bu. Yang lain tidak bisa. Matematika teboga rumus keur nyolehkeun anak-anak bangsa. PKN moal mampu nyolehkeun anak-anak bangsa. Bahasa Inggris, bahasa Mandarin teboga rumus keur menyolehkan anak-anak bangsa. IPA, IPS moal mampu nyolehkeun anak-anak bangsa. Soleh teu solehna manusia termasuk anak urang, anak ibu ti budak nepi ka maot tergantung sentuhan religi, sentuhan agama. Belajar Al-Quran, belajar ngaji, belajar tauhid, belajar tasawuf, belajar ilmu adab, belajar ilmu akhlak. Tadi kitab nu disebutan ku kiai, beberapa kitab eta kabeh referensi rujukan ilmu adab, ilmu akhlak. Rek kumaha jelema solehna, akhlak Nabi teu apal, kumaha Rasul keur budak, kumaha Nabi tampil remaja, kumaha Nabi menjadi pedagang golong, kumaha Nabi jadi panglima perang di medan tempur, kumaha Rasul jadi pemimpin rumah tangga di hadapan 9 istri. Minimal tahu. Dia menitah eureun mesti dia. Tah eureun ieu mah. Atuh aing rek eureun. Bu. Ibu hoyong ibu gaduh putra soleh, ibu hoyong gaduh anak solihah, insya Allah, dan itu tabungan abadi ibu dunia akhirat. Boga anak soleh mah insya Allah ibu teh bakal bahagia, senang. Boga anak soleh 10 anak soleh kabeh bunga. Boga anak 2 gelo kabeh, nu hiji maling, nu hiji mabok teureun-eureun. Tengah puting datang bari gedeg ngaranna si Epul uga gigug. Kumaha goblok anak 2 goblok 2 anak. Oh pilihan. Tak aing mah boga anak teh loba ngahaja. Salapan mah gelo 8 hiji manesa bener kan. Apalagi ayeuna mah jeneng teh kota. Ayeuna geus maju 180 derajat majenang dibandingkeun jeung 10 tahun sebelumnya. Yang saya khawatirkan lain cuma maju pendidikan wungkul, tapi rusakna moral, pergaulan bebas di mana-mana sok tingali, Bu.
Ibu bapak jangan menutup mata ulah pura-pura tidak tahu. Di Majenang ustad loba, kiai loba, muallim loba, masjid representatif Masjid Agung Nabadam. Tapi lain cuma nu ngaji wungkul, nu mabok loba, nu weureu aya, nu nyekek botol ge aya. Naudzubillah hebe. Termasuk anak maneh sabareh leubeung tah. Boga budak ibu mah ukur becus nyieun wungkul cenah ngaji henteu ka pasantren di Baitul ieu henteu tah di Baitul Muslimin. Budak cuma sekolah wungkul sekolah ti imah balik ka imah ka kiai teu ngaji pripat henteu masantren henteu ngamanfaatkeun waktu tas magrib henteu. Atuh rek ti mana boga budak apal hormat ka indung bapana. Gaul we di pasar deket terminal di pertigaan hanapeun Merkuri lain wedang lain cikopi eutna arah. Timiti arput, arak putih, whisky, brandy, Manson, AO, drum, Jennifer, Bogeti, topi miring, cap singa buatan luar negeri, anggur merah, anggur putih, bir hitam, pelbe, kani, pamputo, magadon, sibiru, koplo, dona, leksotan, morfin, ciu, oplosan, ospit, pel anjing edan dihakan, temahi, ceramo, nages dua kuriling, pirakukun disebut KB. Maka dengan semangat tahun baru dan semangat kemerdekaan HUT RI yang ke-75, bebaskan anak kita dari narkoba, jauhkan anak kita dari narkotika, jauhkan anak kita dari perzinahan dan pergaulan bebas, kembali ke pondok pesantren. Insya Allah ibu bapak panjang umur maut nepi ka sakarat boga budak cicing di pesantren di Baitul Muslim Al-Huda. Di bejaan disusul makna keur sakarat geus koma panonna geus kieu ceuk tinggal di dieu he panu geus koma mah kieu panon teh ceuk teu kadulu hidung tinggal botas indungna bari geus budakna si euis di teang teh pesantren. Mula laki si Usup di teang di pesantren. Begitu datang nempo indungna geus eueuh keukang nyawana geus deukeut di dieu dina gongkorok tak korok. Sebutna geus lok bangkong cek urang Sunda, lok bangkong teh geus kituan tareh mah. Nu awewe nyekel Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Budak dua ibu baca Quran dua nana deket sirahna katempo indungna geus mulan dirawu ku anak nu lalaki mamah sing emot kanu nyiptakeun urang Allah taala tuturkeun abdi mamah Allah nempel kana cepilna ada cek Rasul laqinu mautakum biqauli la ilaha illallah. Tapi lamun masih kene mampu lamun geus teu bisa nyebut la ilaha illallah asal aya kalimah Allahan wae indungna nuturkeun kana omongan budak cek budakna Allah makna milu Allah kakarek 3 kali Allah. Mudah-mudahan husnul khotimah. Pan ari ningali maut ngucapkeun lapan Allah macam Rasul ge mangkana akhiru kalamihi biqauli la ilaha illallah dakhalal jannah. Jelema anu maut bibirna baseuh nyebut kalimah tauhid kalimah Allah dijamin masuk surga. Alhamdulillah. Coba lamun boga budak ibu teu terdidik ngaji Yasin teu becus, maca Waqiah teu bisa, Al-Mulku teu wau. Ditempo indungna keur gering ujang tempo mamaneh keur sakarat lah mama lebay. Indung sakarat disebut lebay, dasar budak goblok. Rugi ibu boga budak teu soleh. Mantap berbahagialah ibu bapak anu putrana mondok di pesantren Baitul Muslim Al-Huda. Insya Allah 15 tahun ke depan ada harapan anak bapak ibu bakal jadi pemimpin agama di masa datang. Amin. Amin. Allahumma.
Bo, sing inget nu ngatur milik, nu ngatur rezeki itu Allah. Tidak mesti jadi aparatur sipil negara wae, teu kudu jadi pegawai negeri wae. Yang penting kita hidup sejahtera, rek mandiri, dagang, usaha, tani asal sejahtera. Lo imah hayang budak sakola we kabeh sakola we imah sakola we kabeh boga budak opat sakola kabeh eueun ngaji saurang-urang eta sakola we kabeh sakola bari mu ngaji tamat SMK masuk perguruan tinggi diwisuda kabeh diwisuda tiap tahun aya pendaftaran calon CPNS milu pendaftaran aya bari teu jadi tiap tahun daftar we testing we tiap tahun testing we terus testing akhirnya kadaluarsa ngawarung mun warung gede siga minimarket gitu imah warung leutik 2 meter ka 3 meter persegi kopi genep rantuy, Indo Cafe 2 rantuy, kapal api 2 rantuy, mie sadus mah eta mah mie goreng, mie sedap, ya mie kuah. Punten lain ngahina, atuh ngawarung sagede kitu mah ngamanejna gampang. Hulu SD ge manjing, teu kudu make hulu sarjana. Matak boy insyaallah. Saya yakin satu saat nanti jelema santri bakal diburu pada neneangan. Lamun ulama-ulama geus eueuh kiai nu kalinter geus eueuh jelema bararodong ke kabeh ulama na geus beak rek kasaha belajar agama kecuali ke santri hari ini bakal diburu dicari ku jelema. Jelema hayang ibadah hayang bener ayeuna geus mulai susah. Saya lain tak kabur punten Bu. Sinyangka bohong saya bawa supir bawa santri silahkan tanya. Abdi sekolah SMP teu tamat mereka kelas 2 pertengahan semester eureun mereka kudu kapanggih ku bapak lah sekolah. Dulur abdi kabeh sakola di perguruan tinggi sarjana. Ngeuli tak kabur dulur abdi 12 sainung sabapa. Da inung abdi mah jelema baheula. Memeh pemerintah nyeun program keluarga berencana ge anakna teh geus bijil 12 atuh hese diulahkeunana. Eta programna kapanerian teh bisa disalahkeun programna kapanerian teh. Anak geus bijil 12 diasup-asupkeun di susah. Dari 12 bersaudara nu panggeula nama santren cuma abdi wungkul sorangan. Dulur abdi kabeh aya nu jadi polisi, aya nu jadi tentara angkatan darat, kecuali hiji tukang dagang buah-buahan di Bandung. Saya jadi guru abatasa. Tapi dah Allah nu ngatur, Allah nu ngamilikan, nu ngarizkian. Kuduna mah abdi nu jadi kiai, pang miskinna, pang sangsarana, sakolana, pang hanapna. Unggal poe kerja abdi masjid dapur imah masjid dapur kasur tumpak. Siklus amahanana eta macam. Tapi punten saya linta kabur puntennya. Abdi ka Mekah aing pang remen-remen dibandingkeun jeung dulur nu 12 sewa di balak aing ekonomi masih caduna oge. Abdi mah calo haji lain, makelar haji lain. Boga kelompok bimbingan henteu. Aing ka Mekah maremen, saya mau ngaji geus 15 kali. Mau ngahaji wungkul umur, oh abdi manon jaya Mekah geus aya aing 60 balik. Setahun sekali abdi sok keliling Bu ka luar negeri ka mana we kamari rek di lockdown kan geus rame ieu covid virus sapurading virus corona kenyeleung virus corona ayeuna kakarek new normal insyaallah tuh ibu ge dimaras keneh ning kiai henteu aing susah lamun make masker sok dilikan lamun masker cuma ini. Oh, hanya tidak mau pakai masker. Akan anu ngajak kamu pakai. Atau kiai ceramah pakai masker buat kami susah. Tadi saya bukan menentang pemerintah, lintah. Pana mobil lain pakai masker masih tiru rangkap ke boga.